dan alhamdulillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'du. Puji kalau pujian Allah sangat bersuci masuci. Anu parantos maparinan mangpirang-pirang kalimatan kaulan sadayana utamana kalimat iman Islam sebagai umat sehat jasmani rohani. Mengutos karaos kaya kasaksen alhamdulillah dimanggil bahwa sadayana biasa bermuajah liung mumpul bongkok maluluk dia tempat kekayaan sehat walafiat. Salawat kali salam mulia salamnya kepada Rasul apa berbulan sadayana junjungan berbulan sadayana karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga para sahabat serta orang sadayana selaku umat anu tutundat terus biar kami melaksanakan mengikuti anu parantos diajarkan ku anjing kalian malah mangga ke orang berdahi ini syafaat anjing. Bapak Sekretaris Daerah Kabupaten Kuningan anu mewakili Pak Bupati Kuningan hormat, Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Kuningan anu ngawakilan di DPRD Pak Sekdes DPRD Alhamdulillah Sumping, Kepala Diskominfo Kabupaten Kuningan Pak Wahyu, wakil di Dinas Pemuda Olahraga dan Pariwisata Alhamdulillah Sumping, wabil khusus Mang Jaya Pak Kuswadi Jaya anu sami rawuh alhamdulillah biasa di acara bersama Ketua Dewan Kebudayaan Kabupaten Kuningan salam penengan sami sudah hormat, wakil di Dewan Pendidikan Kabupaten Kuningan kami sudah hormat, wakil di kantor kecamatan alhamdulillah asal beraha dinyatakan alhamdulillah biasa rawuh biasa sungguh di tempat mudah-mudahan teman disimpul kepada kansa. Bapak Ibu hadirin anu hapunten biasa disebatan dibici biasa dibici kalian kali itu kembali memang kirang ayah data hapunten hadirin sadayana anu disini diperhormat. Iya orang sadayana rawuh di tempat kaya sanes badai sami-sami ngaraheuh acara anu tajuk nanti eling wae bahasa Ibu misalnya. Tadi siang alhamdulillah para bos bekasan orang sami-sami ngacen dilaksanakan kegiatan anu mangrupi royalti atau nanti medal kamus sareng bedah kamus bahasa Sunda wewengkon Kuningan. Bumi orang sadayana ngumpul di tempat ya sanes menararaga acara panggaler anugerah budaya kabudayawan nu aya di wewengkon Kuningan khusus budayawan anu parantos majuan anu keur jasa dinararaga nanjeurkeun ngalestarikeun urip hidupna basa Sunda khusus wewengkon Kuningan. Aya sababaraha dasar salang kasangkutan naon kegiatan ini dilaksanakan. Anu pokok aya amanat tilu aturan di antawisna aya Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2010 mengenaan cagar budaya. Anu kedua Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 mengenaan pemajuan kebudayaan. Sareng angka 3 di lokal Kabupaten Kuningan aya aturan
anu ngatur ngeunaan kawan peraturan kangge ngamimre budaya nyaeta Perda nomor 8 tahun 2018 ngeunaan pelestarian budaya daerah di Kabupaten Ayeuna. Tilu aturan eta mangrupi pangiket anu ngalian karena kewajiban sareng hak urang kangge sami-sami ngagaduhan kasadaran kangge lanjutkeun kabudayaan di Kabupaten Kuningan. Kumanggi itu ikhtiar sareng usaha Dinas Pendidikan anu kapetos ku pamarentah Kabupaten Kuningan dipasihan tanggal waler kangge ngopolakeun kabudayaan Kuningan ngayakeun sababaraha kagiatan. Di antawisna aya pasang diri biantara di kalang ASN Aparatur Sipil Negara di lingkup pemerintah Kabupaten Kuningan. Insyaallah sabada acara ieu lekasan hasil-hasil kajuaraan pada diumumkeun. Anu kadua medal sareng bedah kamus bahasa Sunda Urukon Kuningan. Abdi kantos diajak ngobrol kurerencangan di Balai Bahasa anjeunna nyangkeun yen acara launching jeung bedah buku bahasa Sunda wewengkon eta mangrupikeun salah sawios model, insyaallah model di Jawa Barat. Mudah-mudahan model di Indonesia. Danten terlepas upami acara tadi dilaksanakan. Anu katilu panglere kabudayawan, anugerah budaya anu bade disangakeun ka salah sawios budaya Kuningan anu teu capek, anu teu hoream ngaluarkeun waktosna kangge ngahibur kalayan jilbetan nilai-nilai kalestarian budaya Sunda di Kabupaten Kuningan. Anu kaopat tibados oge panggung ka Pasekda ka Bupati supanten para kepala dinas antara SOPD di Kabupaten Kuningan supanten masang spanduk anu kesina anu unina ngajak ka sakuna masyarakat Kuningan kangge sami-sami sadar sareng ngareula poe basa ibu sadunya. Anu kalima oge aya surat edaran ti Bupati sangkan setiap SKPD, setiap kantor kecamatan, setiap BUMD ngagunakeun bahasa Sunda salaku bahasa pengantar dina kegiatan-kegiatan rapat-rapat sareng sajabina. Eta nu dipalar biasa hirup tumbuh kasadaran ngeunaan kewajiban ngamulai bahasa Sunda. Salajengna tujuan anu pokok dilaksanakeun sababaraha kegiatan ku Dinas Pendidikan Lingkungan Bidang Kebudayaan kalayan gawe bareng sareng Dewan Kebudayaan Kabupaten Kuningan. Tujuan anu paling pokok nyaeta ngahurip-hirupkeun budaya Sunda, budaya lokal Kuningan. Eta anu pokok. Salajengna hadirin sadayana Panatakalagara panitia pelaksana itu gawe bareng antawis Dinas Pendidikan sareng Dewan Kebudayaan Kabupaten Kuningan anu saya kesna Dewan Kebudayaan masih kene aya dina kategori yuswa anu keneh di acan lamun acan satahun acan. Tapi alhamdulillah di masyarakat tos kapireng suwantena tos katingali ringkangna tos karaos naon anu dilakukeun ku aranjeunna. Salajengna hadirin sadayana barakat kegiatan ieu rarokna aya bantosan di Pasekda selaku ketua DPPORD Kabupaten Kuningan, aya bantosan di Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Kuningan, aya bantosan di Jahu Pasekda, aya bantosan di tapi bukan produknya sanes produk rokok, tapi kopi, sareng roti. Jadi upami bari roti sigana
Oke, aya barusan kayak saperti Alfamart sama sederhana. Nah, eta salah satu ikhtiar daripada orang cici mendingan narengkah sok sanajan aya nganilai rada kurang etis. Tapi cek tibados tenang-tenang, yang penting biasa langsung kegiatan lancar pada hal anu berjalan. Selanjutnya harapan kapayun aya kasadaran-kasadayana yen budaya henteu ngan suatu jang kabudayaan. Budaya henteu ngan urjang seni, tapi budaya ajang nyungan jalma kalabaran. Budaya ajang nata jeung netek urusan-urusan sosial, nata jeung netek urusan politik jeung sadayana. Jadi di Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan Nomor 5 Tahun 2017 ayat 10 di antaranya objek-objek pemajuan kebudayaan. Dinya disebutkan sanes mengukur seni, tapi aya manuskrip, aya adat istiadat, aya tradisi, aya teknologi tradisional, kaasih aya bahasa. Bahasa kalebet salah satu objek pemajuan kebudayaan. Kemudian numutkeun panentikan Bapak Dr. Uhar Saparakanca, bahasa teh mangupikeun pamiket, mangupikeun nyawa hirup kumbuhna kabudayaan. Jadi budaya bisa pae lamun salah satu objeknya nyaeta bahasana paling. Wangi itu terlepas kami di tanggal 27 Februari urang ayakeun memulai acara musibah upaya bahasa Indonesia. Saat itu anu kapiatur kirang langkungan dan suruh bisa punten dina sanes kanten kakirangan panampian tempat waktu anu ngayayai sareng sagala anu teu sampurna. Henteu sampurna eta kalepatan sampun sabaraha ayat sayana utama menghibar jalan Gusti Masuci eta manehna papihatur. Salajengna memiliki kapasitas dibalos kali mengusir surat keputusan di Bapak Bupati mengenaan pangleler anugerah budaya kabudayawan anu parantos ngaharungkeun nami Kuningan. Bismillahirrahmanirrahim. Bupati Kuningan Provinsi Jawa Barat. Keputusan Bupati Kuningan nomor 430 /355 Disdikbud tentang pemberian anugerah budaya kepada tokoh budaya yang berjasa mengharumkan Kabupaten Kuningan. Bupati Kuningan menimbang A sampai dengan C, mengingat 1 sampai dengan 13, memperhatikan rekomendasi hasil rapat kerja Dewan Kebudayaan Kabupaten Kuningan yang diselenggarakan pada tanggal 26 November 2020 tentang usulan pemberian anugerah budaya kepada tokoh budaya yang berjasa dalam mengharumkan Kabupaten Kuningan. Memutuskan menetapkan keputusan Bupati Kuningan tentang pemberian anugerah budaya kepada tokoh budaya yang berjasa dalam mengharumkan Kabupaten Kuningan. Kesatu, memberikan penghargaan anugerah budaya kepada saudara Kuswadijaya atau dikenal dengan sebutan Mang Jaya sebagai pelestari bahasa dan sastra melalui cerita lisan dalam bentuk dongeng. Maka Mang Jaya disuruh saking ngadeg kali ka Palestina. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan di Kuningan pada tanggal 22 Februari 2021. Bupati Kuningan Aceh Purnama dicap dan ditandatangani. Hatur nuhun eta manawi pamanda laporan disimpulin dari awasan SK Bupati Kabupaten Kuningan Provinsi Jawa Barat. Hatur nuhun kana perhatian haturkan kana saneskan dan kirana akhir kalam. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
maka ini sareng sepuh tiap dinten bukan ibadah asar terus narago di panen radio sambil tuang pas kecap sangkuruku kacil ngadengkeun dongeng manggaya patun kurma teh ngobrol nomang judulna teh meja hideung tokoh nate Siriwul Dendina Pangemun saya mau dengar mulanya enaman zaman ayeuna kurang kali urang sanes kitu aya musik gadget HP nya bocah luar biasa Pak Haji Manggaya tos di sana tos 70 genep tahun masih sehat alhamdulillah kurang sampai ngarwakeun Pak Haji sama biasa kesehatan keberkahan biasa ngapikuran lanjutkeun dari Sunda kedua tadi harewos kan ada yang ngobrol dengan Pak Ade kakumpul kami di Badan Kepegawaian Daerah ayat kahariwangan jadi memang ayeuna hujan-hujan di lingkungan aparatur sipil negara tadi siapa Pak Uca wantun tuh di antara Sunda kok caranya lagi kami Pak Uca ayeuna hujan-hujan pada dulu di kalangan aparatur sipil negara di hulu tadi asap sama saya gitu kamu selalu Pak Ade terus hampir 10 tahun Pak Ade didirikan formasi jabatan kanggo formasi rekrutmen kanggo guru bahasa Sunda nah ieu sasawios ikhtiar urang ayeuna ngayakeun ngeling bahasa Indonesia dunia manali hiasan ke kawarna bahwa bahasa Indo harus kurang terjadi untuk kurang daerah nah sahdu itu tadi jadi itu 10 tahun di ayat formasi jabatan bahasa guru bahasa Sunda luar biasa disimpulan kita baca ulang terus langsung berudak-udak gini ayat lama asal gaya orang dulu nyaris bahasa Sunda bahasa Indonesia bahasa Sunda bahasa Komurang dari Kuningan bahasa Jawa Jawa Sawang sebelah Gunung harus bisa pada guru kita katilu hadir di ending Pak Dokter Bulas tadi namun ningal kamu cocok jadi kami budaya jujur baik tahun namanya waktu habis sidang dibaperjakan kan asal darah itu tidak kamu bisa di kami budaya cukup bukti lah ingat baik maksudnya kita benar itu artinya seperti Pak kan ulama dari budaya yang soal seni baik tapi soal karakter insya Allah kamu bisa tapi tadi ada yang ngomong iya guys nilai mana kan jika 30 tahun ada musuh Pak Uta sebelum kasih kursi soal ini jika jabatan bilang terus kan harus cepat bertransformasi dari seorang itu jadi seorang ahli budaya ketularan di Pak Uhar sampai Pak Dodo juga kan luar biasa yang ahli pusing dan terus 2 tahun Pak Payu kayak saya udah tos nih gila-gila pilih ini anu kaupan tadi kita diskusi sama Bapak tadi sakti kuciwa di ending di ayeuna antusiasme respon di para kepala SKPD asana TKP sakti padahal serat nuku nilai ku ambilnya teh terus belum secara pribadi para kepala SKPD supaya saya di luar terus mau enak katingal babi Pak Uca kegentingan komunikasi biasa di sini Bapak Jakat ya Pak Didi nah tadi Pak Didi ya alhamdulillah hari juga dia kadis Kominfo Pak Wahyu sama mungkin orang berbes mudah-mudahan cinta ke bahasa Sunda soalnya kan kalau cinta itu bahasa Indonesia ayo Pak Ade wakilan kadis PPMD Jaya Pak Surya Sekretari Dewan Pendidikan Hasil lagi Pak Wawan Pak Antonan di Keperluan tadi amanah sadayana kulun suatu acara bisa pimpinan di acara
hari di antara bahasa Sunda karena itu biasa kalau masuk sadar tadi. Mudah-mudahan abdi kayak laporan kamar di panitia menuju bari digelar acara pasang beli di antara bahasa Sunda yang utang abdi, nah pasti dia mah menuju rata di para guru di lingkungan distrik guru. Tapi abdi kami kaget kayak laporan tim kamu kamu kan sudah kayak gini saya di guru di mana di sekat bawah di diskomin. Itu setar juga kepala dinas. Mana pasar itu jual kayak gini? Pasar jual kayak gini, pasang diri dia. Di antara bahasa Sunda, sumpingnya. Coba Pak ini raya itu pendidikan. Oh iya. Luar biasa. Tadi nggak start aku kepala dinas. Bahasa keluar. Atau nuhun bawah yuk, bina anak, bimbingan anak, staf bawah yuk dan juara anu kahiji. Salah jangan pamungkas yang sudah mengauskan sebutan bau hati. Jantan insya Allah dari diskusi sama Pak Ucap Sapintas kurang memang pas Batu Lampung ayah SK Bupati perkawis Kemis Muda. Nah, yang jaga gitu disarankan kewajiban kurang upami Kemis Muda kedah cara sampai bahasa Sunda. Pasti memang juga awal-awal pasti karena kok, tapi insya Allah komedi biasa itu modelnya kan bisa karena biasa. Kan orang berbes kan yang gawe kuningan gawe kunis itu bisa bahasa Sunda. Insya Allah. Jadi terus biasa para Tuhan, para doya, mangganya jadi aparatur sipil negara di Pemda terus berlaku ke Kemis Muda minggu keempat anggap acuh panasi. Tapi nyata ada dia tetap baik bahasa Indonesia. Nah, yang orang dicuri, dia bikin kelamaan dia. Nah, satu nuhun sekali kapan dia al-Qur'an luar biasa di enjing siang sonten dia mengibarkan bahwa bahasa Indung memang dari mulai dipopulerkan. Insyaallah ini badai apa? Pasti badai masihan warna niatkan kurang kecita kurang tradisi sudah terus bahasa penonton bahasa kuning. Abdi kapan itu alih di pasar baru panjang sistem para kendaraan. Bahasanya kan lebatnya kan kamsinya tindi kandi ayah ya ayo sempang abdi ini tadi baca sendiri jadi bernostalgia kampung tuh luar biasa satu menurut abdi diterang hasil tadi bedah buku nabi atau gimana mas ilmu kosa nabi sebelumnya. Mudah-mudahan sekali biasa masih manfaat berkah kalau sadaya atau sekali lagi panitia kami terus sepakat kebok naik kegiatan dia. Insya Allah sanaos kaucan kita terlalu KPB ini ya sok yang ngobrol lagi lah kayak Pak Dewan Pendidikan sama Dewan Kebudayaan kaucan ngobrol sama dia mumpung akhirnya bikin diskusi kamu perencanaan 2022 punten ini karena kamu bawah ini mulai gede bawah ini belum gede 3.000 jadi kita kami ngobrol salomnya Abi atas ayat tekan ngadukung acara ini kurang dikadesikan besarkan dari dan tahu ya Aku kan gitu bisa hari kamu ini dan dokter pasti akan butuh banyak tinggal ini ya kira-kira saudara juga lupa ada pamuk sama padi pas semua jauh kami tangan salah dari pamuk babi dari geraknya tidak tahu kegiatan dia dalam itu untuk milih mana yang dari membacakan sambutan Bupati Kuningan di Nataraga malam penganggahan penghargaan kepada budayawan pelestari bahasa dan sastra Sunda. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anu di Pikahorna di Kareus para kepala SKPD Kabupaten Kuningan, tadi Pak Kepala SKPD Pak Pupuhu bener ya, Pupuhu Kepala SKPD Kabupaten Kuningan, Pupuhu SKPD Kabupaten Kuningan. Dihormat sesepuh salam para tokoh budaya Kabupaten Kuningan, di Kareus Ketua Dewan Kebudayaan Kabupaten Kuningan, di Pikahorna Bapak Ruswan Jaya Akan Kemang Jaya, anu dicinta kalian Kareus musim kuring oge kubalaya. Ibu bapak hadirin sadayana anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala anu musim kuring dicinta. Puji kalian syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala Gusti Nu Maha Cipta dina limpahna rahmat cinaran karunia ka urang sadaya. Alhamdulillah puji kakiwari urang masih dipaparin kesehatan sareng kenikmatan hingga urang tiasa kumpul ngariung pamprok jongkok silaturahim dina karaga eling poe basa kendung sadunya sanaos masih kasutukan ku aturan protokol kesehatan alatan COVID-19 tumeli eta mugi bae Gusti Allah Subhanahu wa taala enggal nyabut ieu sasalah corona dina kahirupan manusia khususna masyarakat Kuningan jembarna sa-Indonesia langkung jembarna deui masyarakat sa-dunya. Hadirin anu sami-sami bagja dina kesempatan ieu simkuring salaku pucuk pimpinan pemerintahan daerah Kabupaten Kuningan ngukuhan segala kegiatan pemerintahan tur mimpin masyarakat Kuningan sejak ngebikeun sababaraha hal pakalisan acara dina ieu. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mun ieu urang sadaya sami-sami nyaksenan panglelel anugerah budaya kasalaran sawios tokoh budaya Kuningan nyaeta Bapak Ruswan Jaya akan anu ngalah disebatna Mang Jaya. Di panglelel teh henteu sagawaya tetela hasil proses kajian anu taliti di para tokoh sareng para ahli dina bidangna. Mang Jaya pertela kalawan yakin parantos sukses ngawangikeun Kabupaten Kuningan cara anu cek saliwatan mah bangun tepira ukur ngolah basa dina cerita. Mang Jaya anu sasari ngalimling ka tepis wiring ngalanglang mitra kasaban desa seperti bahasa pawahe semua kaawatan pawahe cukup kusora anu ngagadura Jumantara ngarugal-rugal kecak jeung basa dina cerita dina wujud dongeng enteng ku basa Sunda tetela tos janten pajuang budaya anu ngiring ngalanggengkeun basa jeung sastra Sunda. Hadirin anu sami-sami bagja alpukarna Dewan Kebudayaan Kabupaten Kuningan anu gawe bareng jeung bidang kebudayaan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan mangrupi hiji pamikiran anu kalintang hadena pikeun kamajuan kebudayaan Kuningan. Eta mangrupi jawaban tina pamerdih Perda Kabupaten Kuningan nomor 8 tahun 2018 ngeunaan pelestarian kebudayaan. Pas pisan pamaslahan panglelel anugerah budaya dina acara memulai bahasa Sunda dina raraga poe basa Indonesia dunia atau International Mother Language Day anu direkomendasikeun ku Badan Dunia anu ngokolakeun kebudayaan masyarakat dunia atau UNESCO anu ngarekomendasikeun yen dina tanggal 17 November tahun 1888 UNESCO netepkeun yen dimimiti tanggal 27 Februari 2000 mangrupa titik panginggitan. Hadirin anu dipihormat kalian dikudus pamukas simkuring ngaturkeun lujan salira parantos angin ngawangkeun Kabupaten Kuningan kalangkungan dongeng enteng salira parantos janten insang tuladeun balaya anu jejem mihangat budaya Sunda dina basa jeung sastra Sunda. Sakitu nu kapihatur urip Sunda waras negeri raharja rakyat Kuningan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bupati Kuningan Haji Aceh Purnama SHMH Icak sareng ditanggapan. Lalu itu para wargi sadaya kami biasa menggigikeun atuh nuhun kana sagala pakartosanana hapunten tuluy sagala kalpatanana ditutup ku billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sampai keasup seorang tokoh budaya Minang anu gancol kata pisan tur kebargilan ngadongeng estomin batang kataji kubalaya malah sasat istri kiblat juru dongeng dia Mang Jaya anu sanawesna ngancel di dunia dongeng ngangkul ngeling-eling kesabaran itu ngayuhkan suara di awal-awal nagalura awihan sore kiwari bingung di jalan RA KCR Supomo nomor 55 Cibubur Kuningan. Mang Jaya Medali Kuningan 25 Agustus 1845 tinggal Panggibaran Bapak Jangsari anjingan ngalaman ngalengkahan rupa-rupa pengalaman atikan bahwa pendidikan formal, bahwa pendidikan non formal. Dina pendidikan formal diantaranya lulus sekolah akademi SR di Bandung tahun 1857, laju lulus SLTP BPI Bandung di Bandung tahun 1850. Lalu seterusnya lulus SMA 5 Bandung di Bandung tahun 1890. Ngalaman sekolah di Universitas Pajajaran Bandung tahun 1890 lebih ke tahun 1898 yang hancak K. DO alias Dokter titik panggilan. Pendidikan non-formal Mang Jaya nyaeta kursus ilmu marketing pikeun ngaronjakeun pangaruh jeung kemampuan dina bidang balik berproduksi berjasa. Yang keempat, ngaliwatan kegiatan kursus Mang Jaya dalaman kamahiran dina ilmu broadcasting sababersat kanal siaran radio. Mang Jaya salaku insan anu produktif dina hati kebelah cicing. Mang Jaya terus ngalaman gawe di sababaraha perusahaan di antaranya di PT Permata Kontraktor tahun 1868, laju tahun 1858 ketika 1874 di PT Radio Purnama Bandung. Tahun 1870 ketika 1872 jadi penyiar radio media Bandung. Tahun 1874 ketika 1876 freelance broadcaster Samarita. Terus di tahun 1874 ketika Kiwari jadi juru dongeng di PT Radio Siaran Megamendung Utama Kuningan. Di tahun 1887 ketika 1888 fungsi ngalaman jadi anggota DPRD tingkat 2 Kabupaten Kuningan di fraksi Karir. Mang Jaya fungsi aktif di sababaraha organisasi di antaranya dina tahun 1888 ketika 1882 Kapiter jadi kedua orang lokal Kuningan. Laju tahun 1882 ketika 1886 dipercaya jadi ketua PC PRSSNI cabang Cirebon. Seterusnya tahun 1888 ketika 1888 nyandang kepercayaan jadi wakil ketua PRSSNI daerah Jawa Barat. Di tahun 2007 ketika 2011 jadi ketua Dewan Pengawas Keuangan PRSSNI daerah Jawa Barat. Di tahun 2018 ketika 2023
jadi anggota Dewan Pengawas PRSS Uni Pusat. Mang Jaya, tina kaparigilan, kamaharangan jeung kapisan wali pasar, kabiriungan menang paglalari mangrupa piagam penghargaan di Lifetime Achievement Award KPID Jabar tahun 2018. Jeung nyangking piagam sebagai pelestari bahasa Sunda di komunitas warga kuliah Atanapi KWK di tahun 2019. Mangjola mangrupa budaya sejati anu ngilangkeun basa jeung sastra Sunda tut dibina keluarga. Mugia diulur rahayu salawasna. Bapak Ketua Dewan Kebudayaan Sarang Jaya Wisnu Kapali. Selanjutnya, pemasrahan panggilan anugerah budaya Kapal Nanggung Basa jeung Sastra Sunda Bapak Kuswowijaya Atanapi Mangunjaya. Lanjut kepayun pengasana Bapak Bupati Kuliah anu lingkung ieu diwawalan ku Bapak Sekda Kabupaten Kuliah.
Bapak Sekda Kabupaten Kuningan, Bapak Kusmedi Jaya, serta Ketua Dewan Kebudayaan di Sumanggaung ini. Warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa haula wa la quwwata illa billah. Hatur nuhun ka Dewan Kebudayaan, hatur nuhun ka Bapak Bupati, diwakilan Bapak Sekda, salam Dinas Pendidikan dan Kesehatan. Mangjaya Rasulullah Cekwaya jawab bina amar watah sudah bina kagiri Kuaya kajian tenan Bangiyir Bangiyir kekikir Nabi Jian Gerah Sok sanawas Siburi Mangjaya terjun karena bidang ia salah selama tiaya maksud dan tujuan mudah cita-cita dengan gaya sanis yang katiasa simpuli dinamoni kehidupan sehari dan kasar tema salah selama ngadongin teh tos jantan hiji naon namanya hiji pada bulan maksudnya jantan bakat terus bakat biasa kan gede nama bakat butuh ngabiayaan anak di pamajikan lamun terbutuh mas sangat di Bangladesh murid dulu di sekolah dabalan pada biaya apa mun pedak air itu kayaknya kalau buat anu laras atau selama dinamikanya namun sok sanas itu si horeng dirinya sok sanaos tina bakat kudu akhir nama singkuring ngarasa syukuran kana Maha Kawasa syukur alhamdulillah geni ieu singkuring tos dipasihan hiji naon pada malahan anu memang tadina kehidupan keluarga tapi gini balarea sadaya ngarasa yen cenah singkuri tos usaha nyebarkeun bahasa Sunda. Namun alhamdulillah bagi siaran singkuri misalnya suatu di Kuningan namun hampir se Jawa Barat. Radio-radio di Ngawitan Banten, dugi ka Pangandaran, di Ngawitan Serang dugi ka Cirebon, aya ngisi siaran. Mari hari kama karsan kayak sponsor aya ngabiayaan. Itu riwayat nama. Yang tos lainnya permisi kuring buka Facebook, sih koyo kenalan teh hampir seantero Jawa Barat. Dan sanes kuningan baik. Kadang-kadang ada koyo kenalan enak kuningan pada di Lampung geuleuh atau seueuh bila di daerah-daerah sanes. Itu dianggap kita sebagai ilustrasi. Sekali ini ngatur nuhun atau simkuring sakulawargi atas nama keluarga simkuring anu ayeuna alhamdulillah di Ngawitan 2 dari 18 bagi amancu anak mantu cucu incu simkuring saya 10 alhamdulillah. Oke, ngatur nuhun ka pemerintah daerah Kabupaten Kuningan oke kangge ka Dewan Kebudayaan Kabupaten Kuningan anu paros alusur ke hiji
tanda bukti yen mere ciri kasimkuring yen simkuring teh geuning cenah kalebet salah sarios jalmi aya manfaatna khusus kanggo Kabupaten Kuningan umumna kanggo balarea dina bidang ngamule bahasa Sunda. Tadi disebutkan aya wanti-wanti di Brebes. Ayeuna simkuring sok sering upami siaran langsung di Rasi 5 nam obrolan bahwa acara di langkah-langkah mitra eta anu kalutna kita Tegal mari langsung kontak ngawita nyarios rada itulah tapi lagi-lagi biasanya terus sudah alhamdulillah sareng urang Brebes sesueurna seneng karena seni Sunda buktos nawe lalu simkuring siaran seueur mitra gitu mitra Rasi 5 sareng deui upami aya acara sarumping urang Brebes ka Kuningan ieu hiji tanda yen urang Brebes seueur anu seneng kana seni Sunda kitu aja dan dilepat upami aya video pejabat di Brebes pasuk bilang aja mangga ai piwarang nyarios dipanjang-panjang tapi kairan gitu ya saya insya Allah namun kurang canak singkat baik sekali deui hatur nuhun kalios warga simkuring atas nama keluarga pun anak pun bojo pun icu oke simkuring lanjut ngaturkeun bae nuhun laksa ketika bihan kantos ieu penghargaan moal dimomorikeun baris cek parikasana di suhu dina embun-embunan baris tungkus dan kalbu yang hiji panggelar ieu ngarupikeun tanda jasa kasimkuring sakeluarga alhamdulillah sudah kantos kakirandana kami sakali deui eta kasanggakeun billahi taufiq wal hidayah dongeng jelas sedap soal siribeun ieu Oh. cerdas biasa masuk tolak manggil kacaritakeun para mitra sadaya hiji lemur anu simkur tapi di eta tempat teh matak genah kumanina ciri bukti di eta tempat atuh kakanena subur margi cai curcor di mana-mana. Ieu para wargi, para sepuh padian ge, Bapak Kepala Dinas, hiji tanda ya. Upami hiji tempat cai curcor di mana-mana. Eta hiji tanda ya. Rupina kanikmatan hidup hiji alam. Anu kasebat janatun tajri min tahtinal anhar. Tempat anu seueur kamari cai anu ngalir. Di mana coba kan? Sorga. Eta teh sorga. Sorga biasa ditilani di alam dunia. Di eta tempat kalau sakisan aya kulawarga anu Amerika. Nu katelan Aisyah. Aini Aisyah eta kagungan caroge nyaeta ka anu katelah punten cek rahmat. Punten. Kagungan caroge cek rahmat. Hiji waktu di Aisyah atuh ngadeketan anu jadi salaki. Naon kiai? Boya kieu ngadeketan kakang. Ai kan naon kitu teh keni atuh ngadeketan. Waktu jadi apa aja yang mereka bios kaya saya sekirang sono namanya aku rupina kenuhun
para wali, para sepuh di Dinas Kebudayaan, sareng para rekengan sadaya, Bapak Bupati, Ogi Pak Sekda bagian hatur nuhun, sakali hatur saya mengucap pertengahan, para panitia sadaya hatur nuhun, mangga hatur manggaya sekali hatur wilujeng kasadayana meraskeun perjuangan-perjuangan dengan raraga miara basa ieu sangkan basa Sunda langgeng ayana. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya yaitu pengumuman juara harapan 1 tidak ada yang mewakili. Kita lanjutkan. Juara ketiga kepada yang terhormat Bapak Mukhudin MSI. Pak, madep sini, madep sini, madep sini. Madep sini, Pak. Itu. Juara kedua kami mohonkan kepada Bapak Ketua DKPK Kabupaten Kuningan untuk berkenan. Kami mohonkan, kami ulangi kepada Bapak Kepala Dinas Kabupaten Kuningan untuk memberikan piala peragaan kepada juara. Selanjutnya kepada juara 1 kami mohonkan kepada yang terhormat Ketua DKPK Bapak Buhar Suhar. Kami persilakan. Bocor mana ini? Bocor. Lagi. Dan penghargaan kepada juara favorit kami mohonkan yang terhormat Bapak Dr. Haji Dian Rahadian Wancak SI. Favorit nama itu mau. Izin Pak. Senyum. Ini jempol, Pak. Ya. Jempol Pak. Ya itu. Kayaknya yang pertama pakai masker dulu ya. Yang pertama dulu ya. Pengambilan gambarnya menggunakan masker semua. Nanti yang kedua baru membuka. Kenapa jangan tidak mas? Karena udah kalau juara 1.
Kayu keras. Ya. Tunggu. Ganjen Mas. Sumpah,